Sampurasun sareana, wilujeng sumping deui di panyung si basa. Dinten ieu, urang bade ngobrolkeun hiji hal anu wah istimewa pisan. Urang bade ngabongkar Rusiah di balik endahna rumpaka kawi Sunda. Hayu atuh, urang bedah sasarengan. Naon sih ari sastra lagu teh? Oke, ieu agendana. Kahiji, urang kenalan heula sareng sastra lagu. Kadua, urang tingali ciri sareng wandana. Katilu sareng kaopat, nah ieu bagian seruna, urang bedah adegan lahir jeung batinna. Terakhir, tangtos urang simpulkeun sadayana. Mangga, urang mimitian wae tinu kahiji nyaeta wawaran sastra lagu. Naon sabenerna sastra lagu teh? Hayu urang tingali konsep dasarna. Jadi, naon atuh sastra lagu teh? Gampilna kieu. Tinggali weh diagram ieu. Ieu teh ibarat perkawinan antara dua kekuatan seni. Di hiji sisi aya karya sastra, nya puisi, kecap-kecap anu pinuh ku harti. Di sisi sejen aya wirahma, alunan musik anu matak nyentuh kana hate. Tah, pas duanana ngahiji di tengah, lahir weh nu namina sastra lagu. Ieu teh cara pangarang ngebrehkeun eusi hatena ngaliwatan gabungan kecap jeung nada. Ayeuna urang lebet kana bagian anu kadua, ciri jeung wanda. Di dieu urang bakal ningali naon wae ciri utamana sareng kumaha bentuk-bentuk dasarnya. Nah, sastra lagu teh gaduh 5 ciri utama. Urang sebat we panca ciri. Nu kahiji, intina mah ieu teh puisi anu dikawihkeun. Kadua, wangunna fleksibel, tiasa bebas, tiasa oge kaiket ku aturan anu ketat. Katilu, tujuanana nyaeta pikeun ngebrehkeun rasa jeung pikiran si pangarang. Kaopat, jelas pisan, moal tiasa dipisahkeun tina musikna. Sareng nu kalima, ieu raket pisan patalina jeung kumaha sora vokal ngalantunkeunana. Jadi, sanes ngan saukur maca, tapi ngarasa. Ari bentukna, atanapi wandana aya 2 rupa. Aya nu disebat puisi buhun, wah ieu mah kauger pisan ku aturan, sapertos guru wilangan jeung guru lagu. Contona dina pupuh. Terus, aya deui wangun modern. Ieu mah langkung bebas. Teu aya aturan anu mastikeun, sapertos dina lirik lagu-lagu pop zaman ayeuna. Taras muncul patarosan, kumaha atuh carana orang bedah rumpaka kawi sangkan kahartos secara utuh jeung gembleng. Kanggo ngajawab eta, cobi bayangkeun, gunung es. Tah rumpaka kawih teh persis sapertos gunung es. Anu katingali ku urang di luhur cai, anu muncul, eta teh adegan lahir. Awakna, wangun fisikna. Tapi kekuatan anu sabenerna, anu gede pisan, justru nyumput di handapeun cai. Tah eta adegan batin, jiwana, hatena, sagal harti jeung rasa anu jadi inti tina kawih eta. Hayu atuh urang mimitian bedah puncak gunung esna heula. Ieu teh adegan lahir, nyaeta sagala unsur fisik anu tiasa ku urang ditinggali langsung tina hiji rumpaka. Dina adegan lahir aya 2 hal anu penting pisan. Kahiji nyaeta wangun atawa tipografi. Anggap we ieu teh rarancang wangunan puisinya dina kertas. Kadua, diksi atau pilihan kecap. Nah, ieu mah senjata utamana pangarang. Unggal kecap teh dipilih kalayan taliti pisan, sabab tiasa gaduh harti anu lugas, nyaeta denotatif, atawa harti kiasan anu jero, nyaeta konotatif. Tah, pilihan kecap tadi teh bakal ngahasilkeun nu namina citraan atanapi imaji. Ieu teh pengaruh kecap kana panca indera urang, aya citraan panempo anu matak urang siga ningali langsung kajadianna, citraan suara anu matak urang asa ngadangu sorana, sareng citraan pangrasa anu matak urang janten tiasa ngiring ngarasakeun. Oke, ayeuna urang tingali sihirna basa, nyaeta gaya basa. Tingali gambar prisma ieu, bayangkan kecap biasa teh ibarat cahaya budas polos. Tapi pas asup kana prisma gaya basa, boom, cahayana langsung manca warna jadi rupa-rupa warna anu endah pisan. Tah, eta fungsina gaya basa, ngarobah kecap biasa jadi pinuh kurasa. Ieu pisan rusiahna kunaon rumpaka teh tiasa karaos hirup. Unsur selajengna nyaeta purwakanti atawa rima. Naon ieu teh? Ieu teh sora-sora anu padeukeut dina kecap, tiasa di awal, di tengah, atanapi di tungtung baris. Sapertos conto ieu, aya purwakanti rantaian anu ngajajar, aya oge purwakanti runtuyan anu nurun. Tah, ieu anu nyiptakeun irama sareng musikalitas dina teksna. Tras, anu terakhir tina adegan lahir, nyaeta wirahma, atanapi ritme. Wirahma ieu diatur ku jumlah enggang dina unggal barisna, sareng jeda atanapi randegan. Gabungan 2 hal ieu teh anu nangtukeun gancang alon, tarik halona sora nalika rumpaka dikawihkeun. Nah, saatos urang bedah anu di luhur permukaan, ayeuna waktosna urang telem ka bagian handap gunung esna. Hayu urang salusur adegan batin, nyaeta harti jeung rasa anu nyumput di lebet rumpaka.
Nah, pas orang dalam ka jero adegan batin, orang bakal manggihan dua pilar utamana, tema jeung rasa. Gampilna kieu, tema teh otakna, ide pokok inti caritana. Ari rasa, yo mah jantungna, perasaan anu ngalir dina unggal kecapna. Sareng ingat, kunci utamana, rasa mah moal katingali ku panon, tapi kudu bener-bener dirasakeun ku hate urang. Salajengna, aya nada sareng amanat. Nada teh sikep pangarang ka urang salaku pamaca, naha anjeunna nuju mapatahan, ngageri, atanapi ngajak bunga. Sedangkan amanat nyaeta pesen moral anu hoyong ditepikeun ku pangarang ka urang sadayana. Oke, ayeuna urang dugi ka bagian pamungkas. Hayo urang rangkum sadayana dina hiji matriks unsur rumpaka. Supados langkung gampil kahartosna. Jadi ieu kasimpulanana sadayana. Dina matriks ieu katingali jelas pisannya, adegan lahir ti mimiti tipografi nepi ka wirahma eta teh cangkangna, awakna, wujud fisikna. Sedangkan adegan batin seperti tema, rasa, nada, jeung amanat, nah ieu teh jiwana, esensina, eusi anu paling jero. Duanana ngahiji, teu tiasa dipisahkeun, ngawangun hiji karya anu utuh. Tah, janten kecindekanana, sastra lagu teh sanes saukur nya kecap anu dipasihan musik, langkung tiada. Ieu teh cerminan tina jiwa pangarangna. Rumpakana endah ditinggali dina adegan lahirna leres, tapi kasampurnaanana eta kakara bakal karaos pinuh nalika urang leres-leres telem kana adegan batina, bari dipirig ku wirahma anu ngageterkeun jiwa. Hatur nuhun pisan parantos nyimak, mugia mangfaat. Cag.